Kumargi calon pengantin parantos di tempat mangga kurang diperhatoskan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillah fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yawmil qiyamah. Ayuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. Shadaqallahul alim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al mukarramun, para kiai, para sepuh, bini sepuh, kasepuhan di Desa Mekarsari anu dipihormat apartur pemerintah, hadir Pak Kuwu kepala desa ku anjeun miwa jajaranna anu dipihormat, kersana
Bapak Amin jalar istri sakeluarga Mali Sarimbit anu dipihormat. Oge kersana Ibu Aski Rencaroge. Oge rombongan Pangjajab sami anu dipihormat. Para bapak ibu keluarga besar di calon pengantin pamegat, keluarga besar di calon pengantin istri sami anu dipihormat. Wabil khusus kedua calon mempelai kersana Jang Wawan Setiawan kalih calon istri na anu kekasihna Neng Sarah Astuti anu dibanggakeun hadirin rahmakumullah. Kalayan urang awalan kunyanggakeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan mangpirang-pirang kanimatan ka urang sadaya nikmat panjang yuswa sehat walafiat dina danget ayeuna urang sadaya kempel di majelis majelis anu mulia majelis akad kersana Ujang Wawan kalih Neng Sarah anu insyaallah kehadiran bapak ibu sadaya disarengan ku niat anu sae siat niat ngabingahkeun ka anjeun duaan Yang Wawan kalih Neng Sarah anjeun ayeuna dina kabingah anu mudah-mudahan kabingah ieu kabingah anu tiasa mewarnai endahna perjalanan rumah tangga anjeun ka payun sajabi ti eta niat pangresak kempel ieu majelis sejak jadi saksi kana ijab kabul akad nikahna oge sejak ngalahirkeun pangdoa kanggo anjeunna duaan ku doa anu sae mudah-mudahan ijab kabulna lancar oge saparantosna sah mugi aranjeunna janten pasangan suami istri anu rumah tanggana abadi kalayan bahagia oge diparinan keturunan anu saroleh salehah amin. Salajengna selawat kali salam urang sanggakeun ka Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasadaya para keluargina para sahabatna ka para tabiin para tabi'i tabi'in kalebet ka urang sadaya selaku umatna anu senantiasa berharap jaga di yaumil jaza urang sadaya diangkat sebagai umatna anu baris kenging syafaat anu agung ti mantenna amin ya robbal alamin. Hadirin rahmakumullah alhamdulillah simkuring selaku petugas pencatat nikah ti KUA Kecamatan Maleber tiasa hadir mohonan pangulem dua keluarga besar kanggo mencatat pernikahan putra putrina Jang Wawan kalih Neng Sarah anu insyaallah kehadiran simkuring disarengan ku kayakinan anu kiat wirih aranjeunna teu aya halangan baik secara syar'i maupun menurut peraturan perundang-undangan hartosna anjeunna paratos memenuhi unsur formil sareng material kanggo pencatatan pernikahan ku hal eta Jang Wawan Neng Sarah anjeun diriung ku baraya dulur babaturan sepuh anjeun guru anjeun di dieu mudah-mudahan keur pamecut keur anjeun jaga pageto kaharep bising aya masalah itu ieu ulah rek getas harupateun ulah rek cengeng ulah rek babarian pundung era diantur ku babarayaan dulur anjeun anu keur tugas di Jakarta haladir ka dieu ngahajakeun keur anjeun ninggalkeun padamelan keur ngadoakeun ka anjeun ku kituna ka payun sing jadikeun pecut keur anjeun panggeuing keur anjeun bahwa urang baheula ijab kabul akad nikah batur ngorbankeun sagalana keur ngadoakeun keur ka anjeun salajengna tamtos diniatan ku niat ibadah niat ngalaksanakeun syariat ajaran agama al-Islam sunnah Kanjeng Rasul akad nikah mudah-mudahan anjeun ka payun diparunan keturunan anu saroleh salehah lamun bae mah istri atuh singgelis sampurna mulus banglus nyakitu mun pameget kasep ngalungkungan ti apakna tapi anu penting Jang Wawan Neng Sarah kagelisan sareng kakasepan geura sampurnakeun putra-putri anjeun teh gelis sareng kasep akhlakna kagituna ti anjeun ti ayeuna anjeun siap jadi guru siap jadi contoh keur putra-putri anjeun duaan sok dialajar geura dialajar milarian ilmu diajar ngamalkeun amalan sadidinten anu kinten-kinten baris diturutan ku putra-putri anjeun duaan ulah sampai putra-putri anjeun nurutan kalakuan sepuh anu teu sae ku kituna biasakeun dina hal-hal anu sae sepuh dua-dua anjeun tos bebas tugas keur anjeunna anjeun baris mandiri ayeuna lepas aya sagala tanggelwaler anu jadi sepuh ku kituna Jang Wawan pas nampi istri anjeun diserahkeun ku Rama anjeun ditampi ku anjeun ku kituna anjeun di dinya tanggelwaler dunya akhirat sing sieun mung sanes di dunya tapi sampai ka akhirat ku hal eta geura siap nampi tanggal walad eta kalayan sing sieun sing khawatir lamun jalmi anu paling dipikacita ku anjeun
hirupna balangsak di dunia oge di akhirat. Kukituna anjeun kudu eknya ah ka istri, ek sayang ka istri. Sayang dina materi, sayang dina akhlak, sayang dina amaliah. Kukituna anjeun siap nyandak istri kana kasayan, ngawarnai keluarga anjeun nu diserahkeun ka anjeun, sing jadi keluarga anu sarae ku anjeun, sehingga anjeun kasebat jalmi anu mempengaruhi kana kasayan di keluarga anjeun oge di keturunan anjeun. Manawi sakitu oge mugi ka maklum ka pakuwu ka warga masyarakat pangarsawawan sareng sarah parantos hadir di KUA dua dinten ngalaksanakeun bimbingan suscatin anu insyaallah ieu bakal teras ka payun dilaksanakeun ku kituna ka sadaya calon panganten bilih aya undangan kanggo mengitu bimbingan suscatin gerak ngiringan dihalnakeun karena materina motivasi ka anjeun pembekalan ka anjeun anu bade rumah tangga. Manawi sakitu hayu urang istighfar mos dua kali masyhadat, urang bersihkan hati tina sadaya dosa, urang kiatkan keyakinan ajaran al-Islam. Mudah-mudahan urang sadaya, anak incu urang sadaya, jantan umat anu senantiasa berpegang teguh karena syariat ajaran al-Islam. Amin ya robbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bapak Ibu hadirin rahmakumullah parantos kamalu mirah rukun nikah aya 5. Aya calon suami pangersa Ujang Wawan Setiawan, kadua calon istri Neng Sarah Astuti anu katilu aya wali pangersa Bapak Amin bin Haji Suryat selaku rama kandung Neng Sarah. Salajengna sahid atanapi saksi insyaallah sadaya nu hadir keluarga besar ti calon pengantin pambeget, keluarga besar ti calon pengantin istri, ti tokoh agama, tokoh masyarakat, janten saksikan ijab kabul akad nikah anjeun aduan setelah administrasi parantos diangkat pangersa Bapak Kuwu kali Pak Lurah saksi administrasi sampaikan ka imajlis upami sah saurkeun sah, upami masih ragu atanapi kirang sampurna saurkeun diulang. Salajengna jang Wawan ijab sareng kabul, ijab ka suaran wali sareng kabul ka suaran anjeun nalika wali nibat dibayar tunai atanapi kontan langsung saya terima atau kobil tu. Pala wargi sadaya dina lesan ayeuna diserangan ku mas kawin ku perhiasan mas 5 gram hasil babadan tenan sareng kesepakatan di antawis anjeun sareng keluarga besar anjeun duaan hartosna aya dina kaikhlasan sareng karidoan anu mudah-mudahan diserangan ku keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin rahmukumullah mangga urang terasingkan acara inti ijab kabul urang bika ku serangan ausan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Walian Abdi bade ditikah ku Awawan kelayan Abdi Lido di pasihan mas kawin ku emas 5 gram dibayar kontan. Pala wargi sadaya pangersa Bapak Wali Pak Amin insyaallah bade langsungnya Pak ngalaksanakeun hakna kalayan dina resan ayeuna mas kawin seperangkat alat salat sareng perhiasan emas 5 gram neng itu hartosna caroge anjeun teh hoyong gaduh istri teh anu ahli ibadah ahli salat ulah dilaminating ulah dipak geura diangge kotor resak caroge bingah dari angge ku kituna diangge nya 5 kali sadinten mohon ditambi salat anu sanesna sumuhun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Haturan abdi ka Pak Naib. Pangnikahkeun putri abdi anu nami Saras. Ka Ujang Wawan. Kalayan abdi ridho di pasian mas kawin seperangkat alat sholat ditambah perhiasan emas 5 gram dibayar kontan. Mangga nyanggakeun kanggo nikahkeunana abdi wakil ka Panaib. Pak Amin selaku wali kamapun kusim kuring pangersa tindak wakil kasim kuring nikahkan putri bapak neng Sarah Astuti ka Ujang Wawan Setiawan. Insyaallah amanah ti pangersa ditampi kalian baris dilaksanakan. Palawari sadaya mangga urang ngiringan ijab kabul kalian hidmat urang doakan sing lancar ijab kabul oge sing bahagia rumah tanggina. Oge saparantos nasahu hapunten ungkapan rasa syukur sareng kegembiraan ulah tepuk tangan urang maos hamdalah. Doa kanggo anjeunna simkuring yakin doa ti palawargi sadaya doa anu mustajabah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Usikum ibadallah uzawijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakim bima'rufin au tasrihim bi ihsan. Saderek Wawan Setiawan simkuring nikahkan anjen Kaneng Sarah Astuti binti Amin. Pak Amin selaku wali parantos wakil kasim kuring kanggo nikah keunana kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 5 gram sareng seperangkat alat sholat dibayar kontan. Abdi nampi nikah ka Neng Sarah Astuti binti Amin kanggo abdi kalayan di mas kawinan seperangkat alat sholat ditambi emas 5 gram dibayar kontan. Alhamdulillahirabbil alamin barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa zuhrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa karimi 'alimi sulthanik. Allahumma ya 'adima sulthan, ya qadimal ihsan, ya daiman ni'am, ya kasirul juddi, ya wasi'al ata'i, ya khafiyal lutfi, ya jami'as sun'i, ya halima la yu'jalu salli, ya Rabbi 'ala sayyidina Muhammad wa radha 'ani sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukran wa lakal manu padlan wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abidu kariqa wa anta lam tazali dalika ahla. Ya muyasir kuli kasir wa ya jabir kuli kasir wa ya sahibu kuli farid ya muqawi kuli muhib yasir alayna kuli asir patayasiru asir alayka yasir. Allahumma ya ma la yahtaju ilal bayan hajjatuna ilayka kasir. Allahumma alif bainakuma kama alafta baina abina adam wa min hawa wa alif bainakuma kama alafta baina ibrahim wa siti sarah wa alif bainakuma kama alafta baina yusuf wa zulaikha wa alif bainakuma kama alafta baina nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khadijatul kubra wa alif bainakuma kama alafta baina sayyidina ali wa siti fatimah zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhallamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin rahmakumullah. Alhamdulillah hijab kabul akad nikah kersana Ujang Wawan kalih Neng Sarah parantos sah hartosna anjeun tos jantan suami sareng istri anu mudah-mudahan perubahan status anjeun duaan disarengan ku pitulung Allah anjeun tiasa saling bahagiakeun ku cara sareng ku kamampuan anjeun duaan. Selanjutnya orang terasing kena penanda tangan berita acara pernikahan mangga kedua mempelai wali oge kedua saksi di sumanggakeun.